Tangannya di atas. Tangannya di atas. Ayo. Udah. Lagi. Udah. Oh no. Buang. Naik lagi. Turun lagi. Naik lagi. Jalan di tempat. 1, 2, 3, 4. Nah, mana ngareurewas wae atuan. Tuh tinggal di nempon senam. Ih, tempo atuh ambe sehat. Mah kumaha ge budak ngora kudu dek senam. Main naon senam? Hah? Main naon? Ambeh sehat. Terus bisa ngajangkungan. Jangkung ya. Heeh. Pas urang nyangkung ya. Heeh, mana mah pendek. Mantap ya. Heeh, tinggal itu batu mah senam, ambe segala gede. Lain aing mana biasana sok duaan jeung si Toto, kamari Toto? Diblokir. Diblokir. PHP wae. Heueuh, jika nama PHP ge budak karunya. Di mana? Kan goyang. Goyang naon? Goyang pokokna mah. Bener. Ulah ngabohong sia. Ayo. Ayo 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 ayo. Neng, pamit heula. Arek nempo itu oh beres ya, sok teruskeun. Ka kade nitip. Bodina euy. Mantap euy. Mun arek geura tempo ayeuna. Heuh, kumaha-kumaha ge tempo heula. Mun aja buru-buru bebeja. Jaba budina nyaan tompel bisa teh nemen yang awewe mah suwe teh. Eleh aing ngaduda we saumur-umur ieu. Aduh, masih masih. Pan. Ah, maju can. Kedeung deui. Hah? Kedeung deui. Kedeung deui. Sedang gua kedeung deui. Jam 3 pan. Heeh. Heeh. Kedeung deui. Waduh, persiapan ya. Hah? Persiapan. Berarti keur bubuka. Wah, mending urang intip nu bubukana. Hari itu. Heuh. Ayo. Aing. Ih. Mantap anjing. Isuk keneh si tompel heuh. Parah. Ai sia teh jam 3 lain isuk keneh. Kayaknya lain euy. Masyarakat ngaromong moal nya. Aing jadi tukang intip. Pala laur we zaman ayeuna teh ya. Samarukna marukankeun. Moal teh kalem. Saya mah. Saya tato rembel. Keun bae tuh. Aing lah boga masyarakat batatoan aing pusing euy nempoanana. Nu penting bager. Pokon bager waduk sia aing kamari hayam tetangga cenah eueuh dua. Toto. Oh, 11 12 jeung maneh. Heeh. Ngan ayo modar. Mana teh? Ayo. Mana telepon? Aing gelap. Ah, ari Neng. Emang ngarek naon kitu? Ay, tadi cenah ngajakan digoyang sih. Ayo. Ya geus buka bajuna atuh. Maksudna utang baju eta. Baju nu kumaha tuh? Eh, si Neng mah salah maksud benernya. Neng mah digoyang teh. Senang digoyang gitu. Sok tuh, kieu pas itu cerita. Nonggeng, nonggeng coba neng nonggeng, nonggeng. Nonggeng. Eta na ping-pingna di kitu kan. Tah, rada rada bekah gitu. Iya. Terus kumaha? Nya eta na pira ku singsakeun atuh Neng, disinsakeun. Disingsatkeun bajuna singsatkeun saeutik. Singsatkeun ka Heeh, luhur tah gitu. Gitu bayangan. Sok coba udah nongeng, udah nongeng. Tah leungeun dikarep, leungeun dikarepkeun. Tah ditongeng-tongeng tah pakai musik. Tah nongeng gitu. Tah gitu neng ngeunah tuh. Tah gitu. Tah Ieu mah pegel kan nonggeng mah. Atuh kumaha tuh? Ngomongin atuh carana. Bari diuk atuh bari diuk, bari diuk. Diuk, diuk bisa teu diuk henteu. Ya hese atuh bari diuk mah. Nya bari diuk lamun ditangkarakeun kawas koleksi muter kitu nya. Lain kitu mah sinah sinah senah makan mah lain sinah goyang karunya. Tah gitu gitu. Dah. Kan teh saha? Aduh. Wah ngintip. Kurang gebuk gitu nya. Ketika keluar yuk. Yuk yuk. Ah, iya bener iya kayak. Hebatnya eh. Si eta jeung si Wawan eta Ayo, pagawe. Waduh sia mah. Batur keur senam. Heuh sugan teh. Goyang kitu teh. Samaruk nomor goyang naon. Aing mah dasar suwe sia mah. Maneh mah geus nyiksa ongkoh ka urang. Urang teh RT dintun teu oge. Capek teh maneh? Capek. Geus sarua. Yeuh, urang mah geus capek da geus kolot, maneh mah ora keneh. Gedong orang. Aing mah Heh, nebus kesalahan. Oh, nebus kesalahan maneh.